Kata-kata hari ini teruntuk para pekerja Ciksa libur Cul Hermawan. Asik. Eleh Persib lebih sedih tibatan putus cinta. Ya penjelasannya kenapa orang disebut Piro Jodoh? Karena orang pas kemarin ngedit poho tadi sensor. Ningali main 8 menit juga nu lauk kabeakan cai. Capeknya. Oh karena beda iklim meureun. Biasanya tiris wae. Faktor dahar cik aing ge juga nama. Sekarang pun adaptasi aja. Jika si Barba kan cenah spaghetti make tulang. Laki ge bisa nangis. Nyanya Bener teh Jai? Bener. Nangis. 3 bulan kan? 3 bulan. Iki Bahari. Rizky Ahmad Bahari ngaranna teh. Bahari teh dunia cenah. Itu laut. Oh laut Bahari. Yo, dari Reza Fajran Ondi Odang masih di SMP Podcast. Yoi. Jadi orang sudah menentukan di mulai episode ieu dan episode selanjutnya kita opening dengan SMP Podcast tapi artinya beda-beda. Nice. Ya, bener tuh. Ready. Dia misalkan kan kemarin mana non? Subur Makmur. Pamanukan. Mana? Sun mama papa. Oh, mana masih Sun Mama Papa. Orang kan masih sudah Anda makan beda dia, podcast. nama, Nah, ini beda deui. Jingle nama SMP Podcast jinglena naon. Oke, kudu beda-beda. Oh, beda-beda. Tiap episode kudu beda-beda. SMP Podcast teh naon? Nah, beda-beda ya. So, dimulai dari Andi ya. Ini naon di? SMP Podcast jagonya ayam. Lain maksud aing teh SMP Podcast. Lain tagline tagline alus aja. tapi lain tagline tapi artina misalkan SMP Oh. Podcast kan subur makmur pamanukan. Betul. Sun Oke, mama oke, papa orang sudah makan podcast. Tah mana naon SMP ayeuna? Kak, naonnya SMP. Pikir lah. Mana naon Jay? SMP Podcast sukses mapan prestasi. Ois. Ini ngalus teuing eta mah anjing. Anjing formal teh, guys. kudu ngelek. Oke. Berarti geus we episode ini mah si Ajay. Oh, si Ajay lah. Episode hareup maneh, episode hareup nanti urang Jadi tiap episode teh masing-masing kudu boga artina dari SMP Podcast, tapi sa episode hiji. Oke, siap. Masih di SMP Podcast ya. Tadi naon? Sukses mapan prestasi. Oke, sukses mapan prestasi. Amin. Amin ya Allah. Kata-kata hari ini tapi Kata-kata hari ini adalah Kata-kata. coba Andi dari Andi Odang. Kata-kata hari ini teruntuk para pekerja Ciksa libur Cul Hermawan. asik. Cek salibur cul. Iya sih, sebenarnya sih anu menyamar teh ya. Didangdutkeun anjir aya enak. Aslinya di remix sih. Aku memang CEO. Aya si Joy. Aya Joy aslina asli. Kita trending ya. Tapi ngomong-ngomong kita tuh lagi sedih Karena karena Persib eleh coy. Nah, anjing ya bener. Eta Sebabna naon? sedihna Persib tuh expect sih maneh tapi ka 3-0 gitu Persib. Lamun ngali permainan mah emang iya sih wajar eleh 3-0 ge. Karena angkat tinggalin lah permainan ge aduh. Nya pokona mun Persib eleh mah rudet we ka pagawean atau kana keseharian teh. Tuh. Kan ream gitu. Jadi haroream menanaon lah nya. Ya. Santai. Urang rek ngalakukeun nanaon gara-gara Persib eleh gara. Dah. Teu masalahna elehna gede deh bro 3-0 anjir. Jeung memang Persib mah kan jati dirina orang Sundanya. Betul. Anjir, khususnya Jawa Barat gitu kan. Jati. Komo, Lebih sedih eleh Persib, lebih sedih tibatan putus cinta. Putus cinta. Bener. Sok bener eta teh. Asli. Karena Persib mah bahasa hatinya. Betul. Bahasa hati. Terus lamun misalkan kesal kan, lamun Persib menang mah anjir saya muka teh media sosial, Instagram, TikTok. Hayang ngamaki-maki we. Ting saha-saha pokona mah dilewat. Ngomen. Bener, tapi memang teh expect karena kamari karasa pisan Mark Klok bro. Ya, Mark Klok, Beckham karasa pisan. Cik urang mah berpengaruh pisan si Beckham sih. Benernya. Beckham Karena memang eueuh nu lompatan. Oh nu nyecep-nyecepkeun Cep. gitu mun ngadu. Terus memang cek orang kenapa eueuh Mark Klok karena eueuh nu motong bola bro. Si gue cuy butut anjing. Emang angin-anginan we si eta mah. Si eta mah lamun ngagolkeun tapi sok alus wae. Main butut anjing. Cek orangnya maksudnya karena punya boga Tapi persepsi ya cik masing-masing. orangnya sarua sih, teu salah gitu. Memang jadi memang eueuh nu motong bola kamari karunya si Eueuh. Tom anjing. Asli eta Tom Lemo.
Anjing Tom Lembong. Tom Ford, parfum. Anjing Tom Cruise. Tom Cruise. Cruise. Jagonya ayam. Aduh, aing. Tapi kan eleh 3-0. Berarti di GBLA kudu menang 4-0. jeung liga hiji wae paling gede 3-1. Paling banter 2 lah, 2-0. 2-1. Punya mudah-mudahan. Tapi mudah-mudahan. suka naik milik kita Sambil gitu ya. berdoa we. Betul. Dorong kodong ada ari ngilu main mah semua mungkin. Betul. Beak kabeh ku Hermawan atuh. Mun Hermawan we wah moal disesakeun. Karena mana ge main bola kan. Oh, jeung piring-piring aja kan ke Hermawan. Tapi cak mana kemarin permainan dari Persib si Koswara alus tuh. Saya pemainnya Ani Koswara Jawa. Cik urang mah teuing nya ada karek pertama kali main. Tapi ningali main 8 menit ge siga nu lauk kabeakan cai. capeknya. Oh karena beda iklim meureun. Biasana tiris wae. Faktor dahar cik aing ge juga nama. Sekarang udah adaptasi aja. Jika si Barba kan cenah spaghetti make tulang. Terus cappuccino pakai cincau gitu. Terus mana? Loba di urang. Tapi ningali tina kamari umpan jeung skill mah nya kelas internasional bro. Ya, beda. Cuman memang dari fisik meureun acan sekolah oge meureun. Nya ada. Faktor usia oke kan. Tapi jika nu ieu hudang tipes euy sia tah mah. Begeuna teh. Ningali ge geuning di bench oge heuai. Aduh aing asli ka. Cek aing teh. Kalau pakai anjir. faktor iklim lah menurutnya. Ah teuing eta mah urang geus ngarona meureun. Teu geus gadang meureun main ieu Magic Crush. Magic Chess. Magic Chess. Magic keras tahun. Aduh. Levin Kurzawa terus pemain hiji nu anyar di saha sih? Dion Marks. Dion Marks teu main. Teu main. Striker Oh, iya. saha? Sergio Castel. Castello. Bopak anjing Castello mah. Eta si eta positioning ge asa teuing nya karek mimiti. Kemarin kan pas aya Tapi jika mirip superhero sih eta teh euy. Ya, Jika Superman Superman. anjing mirip Superman bebeungatan nanti. Henry Cavill. Ah. Betul. Tapi memang posturnya sarua jeung si Ramon lah nya. Tapi teuing skill mah sugan we. Bukan itu di Ai pertandingan kedua. si Ramon gedebag-gedebug Rusuh. Oh, labu Ai si Jung leuleus. Si Jung leuleus. Sih memang tidak ada sosok seperti David da Silva. Heeh. Nah, belum menemukan sosok seperti beliau. Heeh. Ca? King Kong David. Seperti beliau. YBS ya. Beliau teh Seperti YBS. Nah, YBS. Oh, yang bersangkutan. Yang bersih opa. Suka tadi kan DDS. Oh iya BS, oh disingkat ya. Yapid lah sih Pak. Apa itu Yapid yang bersangkutan Pan anjing. racing teh atuh. Oh bener. Racing singkatan. Jadi mudah-mudahan lah ya Persib di GBLA tanggal 18 berarti nya. Heeh. Tanggal 18. Munggahan bari acara Bari munggahan. acara tah mana rek taraweh rek nonton Persib. Nah, kumaha. Sigana taraweh heula, taraweh heula. Tapi bareng sih bareng ya? Tapi bisa diundur coy. Bisa request ya ke Pak Ustaz? Soalnya di Ka Ustadna atau ka Persibna nu diundur? ka Ustadna. Soalnya Jadi mana akhirat diundur. ya di tenora mah gitu misalkan ondangan tahlil ya misalkan tahlil ya pada Isya atau pada maghrib Ya. pas kaparangan main Persib pasti diundur dipajukeun si Persib tahlilna. heula, Henteu baru tahlil. henteu jadi kasar. Oh, si berarti engke mana taraweh ge asar berarti. Henteu diundur ke subuh jadi non. Aku sangat sahur anjing. Ini kuliah subuh jadi. Tapi kan nggak tahu nya si puasana hari Rabu atau Kamis belum tahu kan. Oke. Nunggu sidang isbat. Ya. ya ibaratnya obrolanna rada serius salahnya ieu mah Ya, rada anu urang betul. rada isian. Ada usia. Jadi kan puasa teh kalau nggak Rabu Kamis berarti kalau Rabu puasa hari Selasa malamnya udah taraweh. Berarti Persib masih aman isukanana. Tah lamun puasana hari Kamis berarti taraweh hari Rabu malam dan Persib main. Nah, Jadi pilih antara mau taraweh atau nonton Persib. Ah dibarungkeun eta mah cek aing. Jadi- Dipersuskeun. Jadi pas bismillahirrahmanirrahim gol. gitu. Tapi mana keseruan bulan puasa naon tah? Keseruan bulan puasa orang SMP masih nya eta we paling main pepetasan. Orang mah paling eta hungkul sih keseruan aing mah sedih. main pepetasan jeung Flat main anjing masa lodong. masa kecil tanya flat anjing. Da orang mah bager coy. Sih, aing percaya lah. Percanton lah. Mana naon Jay? Kayak aja mah hanya main petasan ya. Benar, karena kan jadi budaya. Oh. Terus kedua main lodong pernah. Oh, main lodong. orang hiji deui SD pernah perang. Perang saru. petasannya. Henteu, perangnyaan. Orang mah perangnyaan jeung gang seberang. Jadi kan orang SD di Muhammad Toha tah.
Perang aing jeung Kang Nina, Bro. Perangnya gelut. Tapi gak subuh-subuh geus sahur polisi polisi. Serius aing mah. Ditarewak. Itu polisi jalan memang ke patroli polisina. Oh si anjing. Hanya aing dek narewakan. Tapi sempat pernah katewak tapi tetep ka. Ayo urang mah kesuran bulan puasa resep pas taraweh nah orang mah. Taraweh teh emang sok pangtukangna wae gitu. Jadi paling tarik teh pas alay eta paling eta lah aing nu resep wae. Ai urang mah keur jam lamun di rumah aya solo alay teh. Tah lamun di toha mah eueuhan. Nah, Karena serius ieu mah. Persib di Mama Toha mah. Emang eueuhan. Wah, di Mama Toha. Aing mah National United sih. Nya orangnya kan orangnya kan NU. Juga apa juga. Iklan wae aja. Bener orang mah. Tapi nya eta mah ada masing-masingnya. Tapi Masing-masing taraweh orang mah mun pas taraweh rakaat pertama turun maksudnya ngiluan. Tapi pas sujud kalabur kabeh. Baru gitu kabaginya urang mah 4 rakaat. Nu penting mah aya catatan dina buku di Ramadan. sekolah geuning 4 rakaat asasana mah takul aing mah. Takul teh apa? Naon takul teh? Jadi juga ucing-ucingan ye di jieun 2 kelompok. Ya. Tah jadi beunangkeun teh teke kana sira teh urang mah. Takol meureun Tapi takul sebenarnya teh. Takul bener. minuman nu SPG na ibu-ibu meureun takul mah. Yakul anjing. Takul emang resep paling rame takul jeung resepna teh kegiatan di bulan puasa mah loba euy. Asli. Ti mimiti sahur nepi ka buka teh aya we. Urang di mah ti sahur. Ti sahur teh kuliah subuh. Geus kuliah subuh teh ucing-ucingan aing baheula mah. Ucing-ucingan. Oh, lulumpatan biasa aing ucing-ucingan ka ditu. Orang mah monopoli sih. Tapi Monopoli. ku tolol-tololna barudak. Kan batur mah monopoli teh ngabuburit nya. Aing mah cik beres sahur monopoli. Jauh kene ka buka. Eta mah ngabuburit. Eta mah Jadi beres sahur ka masjid, geus di masjid perang main monopoli. Tapi eta keur SD di Mama Toha. Soalnya SMP masa tidak ada urang. Aing meuleuh caduk aing. Suka mana meni wae. Bener aing ge di pokona aja aing keur detik di Cin. Sok sagala kegiatan anu mengundang pi omongan batur teh Ngabeulem caduk teh. caduk Berang. nya bahasa Indonesia tai di kulub teh Nah, teu gara rabut cek aing nama lum kereutik anjir aing mana gabut naon? Aduh, gabut nih. Ada kan balam keur zaman ikan bakar, guys. urang SD mah kan zaman presiden almarhum Gus Dur asa namanya kan libur Ya, halaman teh sebulan. Sebulan. tak isuk-isuk teh gitu anjing marelum caduk Sekarang Tak isa. tak isa we kan emang di kebetulan di lemur di lemur urang mah baheula emang can marake sepitengnya masih kan emang kayak langsung dibuang langsung kasolokan gitu nya. Memang sih jorok lah cuman kan aing ngaranna kreutik mah teu ningali jorok atau naon penting mah kegiatan gitu. Di bareureum caduk teh digoel-goel gitu anjing dah. Aduh aing punten nya ieu mah keren udah dahar gitu. Tapi memang muga aing seru bagi aduh jarorok we. Anjing, mana kepikiran deh sih. Anjing bener orang mah. Loba anu Nah bet kepikiran ngabeulem gitu. karena gabut coy. Tapi biasaan. Betul lah anjing. Anjing jair. Udah kurujit tapi dah resep we bae. Geus beres meulem. Oh, jang buka puasa. Oh, henteu. Nah aja di haneuteun non. Geus beres di Kan ieu. takjilnya takjil Tah geus beres kita teh dipoekeun deui. Asih jiga cookies ya lu. Astagfirullah. Ya meula kalakuan aduh anjing. Cookies. jika brownies. Cookies gitu. Di kan bae mah aya papalakan anu bijina teh ada dideung digituan cookies ya. Kan bae mah good time nya. Ada gitu. Good time. Eta mah bedtime. Pasti bae aing Dicetak itu tuh. dicetak. Tapi memang asih sih aing mah kadang mun aya kambek ya ka hiji lemah teh eta tai sawi teh si mang anu aing beulem anjing cenah panas liang taina gitu. Aya mitos gitu. Bener aing keur bulan puasa ngabuburit Guys bisa nyantet sejak dini ya. emang ngejail teh juga ka itu
Tanggeus beres eta maren PS. Main PS sih. Oh nya, Iwan. urang mas ya. Iwan eta. Tara dibere duit keur berapa sih jadi tuh bisa main PS. Urang mah dibere tetep cuman ditabung duitna teh. Yang beli tai. Dibuka jang laguran tuh anjing. Dibuka teh lebaran. Nggak boleh ininya. cetakan. Boleh cetakan. Oke. Lebaran. Kayak jauh kayaknya lebaran mah. Berarti kegiatan bulan puasa adalah Kuliah subuh. Kuliah subuh. Kuliah subuh. Terus teh ucing-ucingan. Si ucingannya eta meuleum eta. Meuleum caduk. jeung saha wae eta. Baru dah biasa urang. Emang geus jadi orang. Jadi habit eta. Geus jadi rutinitas. Karena emang baheula mah jika geus aya template lah nya kehidupan teh keur teh geus aya susuranana yeuh. Sore-sorena main bola nepi ka adan magrib yeuh. Ya. Adan magrib teh tara langsung baralik. Marodol heula teh bareng-bareng. Yang isukan. Di geueuh di belum. Bapak cuy. Marodol lah we emang kitu bener. Teh urang kitu geus jiga jadi habit teh baheula mah. Marodol heula. Mantap. Arapaleun lah anjing jika teh ari ngeteun gitu nya. Nu barudak eta nu sekarang itu. Tapi ieu mah zaman baheula, zamanna mah geus modern atuh baheula mah tai kotok ge di lebuan. Ayeuna mah tai kotok geus ceumpal. Berarti modern eta mah teh. Dipakum gitu. Sebrot anjing ku steam. Ayeuna geus modern. Tai kotok ge dicareumpal. Kegiatan aneh mana naon je? Aneh mah sih pernahnya mana aneh gitu kan ekstrim gitu kan. Paling kegiatan bulan puasa subuh ya ngaji gitu kan. Molor. Ngaji main sarung gitu kan. Heeh. Sarung. Terus Ada yang harusnya. ngarakit mainan nu tina bambu. Apa tuh mainan tina bambu? Terus bana teh pakai sendal. Apa mobilan? Oh, mobilan. nya Pakai kalengan, Pakai tetorok tekan. Heeh. Aing ngalaman eta mah. Terus sorena nya main monopoli. Badak-badak tuh kalengna tuh nih. Badak-badak. Oh, anjing kaleng Pakai hongkong. kaleng. Oh, nya meh terek-tekannya pakai kaleng. Nah eta. Kreatif baheula mah. Kreatif. Dan ku kreatif ting sih teu kabeuli. Teu kabeuli arsi teh. Arsi teh remote control. Da baheula sebenarnya arsi geus aya nya. Ya. Cuman ya tapi lebih rame gitu. Urang mah sok make lilin sih ya. Heeh, emang Nya make peuting jadi lilin, heeh. Obor tinu minyak tanah. Obor. Gitu. Hari deung pokokna mah irung teh. Ya. Hari Tinu Mehong. pan mehong. Teu da mana kan we irungkeun. Eta sih paling kegiatan anu paling terjadi di masa bulan Orang puasa. mau monopoli sih paling monopolinya gitu perangnya da perang gitulah. Perangnya baturan SD oge gitu babaturan lagi perangnya baturan SD oge beda-beda gang unggul tapi keur di SD mah nya ngobrol deui gitu. Adik Battle Royale gitu. Akur deh da. Kumanya keur leutik mah. Ai ayeuna budak sakola aya buku Ramadan sih. Eueuh enak mah euy. Kayaknya buku naon atuh? Tuh nyanyi tepuk ieu beneran tepuk sakinah enak. Tepuk sakinah. Atuh rek kawin. Eta mah Emang geus eueuh kegiatan jeung Pokoknya, kitu teh. marketing KUA. Dulu mah iya jadi dikasih buku Ramadan, orang teh ngadangukeun ceramah terus kudu minta tanda tangan si penceramahna, Ustaz, si Jeung jeung ieuna aja Stempel. cap DKM. stempel. DKM cap kecil. Cap aja di Cap. stempel. Saya eta bener-bener. Tapi enggak rangkum teh eta tina buku Ramadan itu tuh. Henteu urang. Henteu aja. Nah, Enggak rangkum teh. Ngarangkum. orang mah karena kan babe boga buku ceramah aing menulis wae dinya di sabulan. Aing mah teu sih, urang mah karena resep ulin jadi hadir ka Masjid Agung, bari Masjid Agung Cililin baheula. Oh, salatna ka dinya nya. Mun kuliah subuh. Kan loba yo, loba kabeh orang kaum, orang kebon kalapa Tapi jauhnya masih Dagung alun-alun. Bandung. Itu Cililin. Cililin ge aja Oh, iya. geus jadi Madinah Itu atuh, coy. Madinahnya. Oh, enak jadi Madinah, Madinah, bro. Keren. Gigireunana iya atuh patung teng baja. Baja. Aji. Teng baja. Jadi Cililin. eta teh kumaha sih? Nah, urang- gitu. Jadi eta teh ieu nama non filosofi nama meh agama perkuat, pertahanan nanti perkuat. Dipensa kuat. Jadi nanti. Jadi ngisi bisa kenjang perang. Lahir batin teh kudu diperkuat teh. Jelas atuh anjir. Aing karek kepikiran sih dia eta tapi ka teng baja gitu lain titah Prabowo lain. Lain atuh anjing tadina mah rek hulek bah. Nah, Nah, Abis hirup. Hulek mah. Anjing pegal aing cenah nangtung wae. Kumaha lamun gitu. Ya, Aing pal- kadang sok orang hayang di pagawean gitu nya imah ngobrolkeun pagawean. Mun keur libur gitu eta mesin-mesin harirup teu. Nya pareuh mah tuh. Ke maksud orang teh kan mesin teh dariuk gitu sugan jadi narangtung paragel kieu aing cenah dariuk aing diuk wae Baru teh, transformer, bisi aing. gitu mantak sok yang apal jeung
Jeung nanya orang teh keur bingung ini teh teh. Nah, kalau babi menang mau. Lain lain eta. Kalau jangkrik menang beureut. Hayang ngawinkeun meri jeung hayam aing. Kira-kira naon? Hayang ngawinkeun meri jeung hayam. Nah, dikawin. Nya sugan jadina meriam kan bisa beureun jadi jang perang gitu. Lanjutannya meriamna. Oh, meureun beulina. Eta mah anjing geus teu dibahas. Era aing. Pakai topi koboi. Meri jeung hayam jadi meriam mah gitu nya. Moal sih. Moalnya. Orang Batak jeung orang Bogor gitu belum tentu jadi Batagor. Heeh. Sok ayeuna mun aing mere tetebakan ya. Lamun lauk lohan ya. Heeh. Jeung lele dikawinkeun jadi naon? Lole. Jadi jurig cai ya, Sya. Jadi jurig cai bener. Nah, jadi jurig cai. Aya kumisan jeung jenong goblok jurig cai eta teh. Bener aya kumisan jurig cai bener. Heeh, jurig cai juga gitu. Aya kumisannya lo. Aya jurig aya kumisan jeung jenong jurig cai asli aing masuk kita. Pernah ningali? Pernah ningali? Pernah ningali? Di mana? Di YouTube. Tuh eta mah ngayal aing aya. Lele jeung lohan jadi jurig cai anjing. Si Akel ka mana nih? Sibuk ke si eta mah euy aing. Si eta mah da teuing ting kawin ting moal. Oh, can kawin ya? Acan ngurus hayam we angeur. Eta tadi ngawinkeun meri jeung hayam eta teh. Tapi ka ayeuna jadi meriam teh beres-beres berarti. Ngawinkeun meri jeung hayam juga jadi meriam gitu. Anu ngobrol, tong-tong nu serius-serius ting. Nu tadi ngebahas soal bullying, coy. Oh iya bener. Baheula kan emang orang zaman baheula bullying teh nya teh jadi permasalahan. Betul. Soalnya orang pernah ya ke SD ya. Orang boga dulur keneh. Emang orang kan bengalnya bae keur leutik teh. Manehna teh ngilu wae jeung aing teh. Ngilu ka tengah buah. Cai si anjing tong ngilu cai aing teh. Ieu mah urusan nu gede anjing. Eta paribasan Kata-kata. Kamu ieu mah urusan budak gede anjing. Hiji waktu teh mah teh nutur ku aing diompolan ti luhur. Asih teh beunga saking ku anjing doraka lah kitu mah. Ku aing diompolan. Tapi da teu jadi masalah. Soal cerik mah beja keun kege balik deui. Iya, baheula mah memang ketika orang maksudnya bullying, body shaming teh tidak dimasukin hati dan tidak dipermasalahkan. Jadi nya geus we sahari taeun beres gitu. Jeung hadena zaman baheula mah tara dijadikeun pikiran. Betul. Aya namanya loba kacaritakeun geuning amit-amitnya baru nu ieu lah gitu mengakhiri hidupna dengan secara gara-gara bullying. Tragis kita matak kabeh pamirsa lah mun boga masalah mah caritakeun gitu lah sharing jeung babaturan. Atau orang terdekat. Erek sering ngomong pemirsa tapi teh serius ya. Serius. Karena orang yang kumanya jadi ya, benar, anu benar. korban bullying teh maneh ulah eleh. Ya. Si lagi maneh wani lawan. Betul. Masalah gelut mah yang penting ulah make pakarang eta intina mah. Tangan kosong mah insyaallah moal jadi di ieulah moal jadi di kosong jadi sulap tuh bos. Nanti imah bener maksudnya tetep make pakarang geus sabedog gar itu Pekalat. pakarang namanya apa sih? Alat. Pokoknya sajam saja. Iya penulisnya Pengarang. Anjing cik kemana we lah. Jadi memang kalau misalkan ya maksud tuh kalau bisa mah jangannya kekerasan kita tidak tidak menganjurkan, tidak dibenarkan gitu. Jadi kalau misalkannya kalau mana masih bisa nahan kalau mau tuh cerita ceritakan ke orang yang tepat gitu. Jadi bisa ngebantu. Tong karena orang ngerasa lalaki terus orang gengsi bercerita temenang tuh gitu justru lalaki ge bisa nangis. Bener tuh Jay? Bener. Nangis 3 bulan kan? 3 bulan. Aja aing benang deh. Nah, gitulah intinya. Karena laki-laki bisa menangis. Karena Jangan malu lah ketika kalian punya masalah terus aduh malas cerita karena gue punya pride yang harus dijaga misalkan. Temenang gitu teh ya udah ceritakan aja tapi ke orang yang tepat. Mun bisa mah ke orang yang memang kepercayaan maneh lah. Gitu. Jangan sembarangan orang oge gitu cari tanah gitu. Jeung ulah mikir rahasia da ku zamanna mah geus eueuh rahasia coy. Betul. Mata kayak sosmed sok geus eueuh anu dirahasiakeun. Tidak ada yang pasti bisa kebongkar ya. Betul. Jadi Sedalam-dalamnya bangkai dikubur
Pasti dikubur oge. Dikubur oge anjing. Kumaha deui eupana gitu. Saya senang lauk ge ada eupana alus mah. Betul. Beunang gitu. Beunang. Kata nyambung cai aing ngomong. Cicing mah bijak lah aing keur mode bijak ieu ge lah. Lohan yang lele mana? Lohan yang lele jadi siluman cai kan. Aduh, aja jeung ulah lah istilahna karena hal-hal anu menyangkut kana hate terus teh maneh melakukan hal-hal anu yang merugikan banyak orang nu gitu teh kayak maneh eueuh di dunia ieu terus teh kuat maneh nu repot karunya lah ya stop lah mengakhiri Apalagi kita mau memasuki bulan Ramadan. harus saling hampura. Heureuy gitu. Hirup mah ulah dibawa serius sih cek orang mah ala bodorna we. Betul. Anjir. Ala Komo orang ningali di sosmed kamari-kamari kan sampai anu bunuh diri gitu tahu kan. lah Ya. ampun parah lunya Udah sampai mengakhiri hidupnya lah ya. Sampai 2 kali gitu kan. Anu kemarin di kasus di Pasopati kan ya. nya mugi husnul khotimah lah nya. Amin. Almarhumah tapi da lah cik katuliskeun Al-Qur'an ge da moal ditarima gitu nya ari. Da kumaha alasanna ge teu diperbolehkan jeung emang eueuh ti dituna diperbolehkeun dina Al-Qur'an ge eueuh ti dituna diperbolehkeun Menyakiti diri mah memang temenang ya. Tong boroning kasana bunuh dirinya. Ditato ge kan teu meunang eta. Karena menyakiti diri sendiri. Heeh. Lamun meunang mah ditato aing nepi ka huntu oge atuh. Sok lamun bisa gitu. Nah, ditato huntu sawak-awak gitu. Awak ku aing ditato tapi kan teu meunang gitu. Ya, bener. Islam teh rahmatan lil alamin teh bener Islam teh. Tah aing geus hiji. Mode ustad aing. Kopeh lah tuh. Topi. Ini tuh pantarang anjing. Tarang larang ge rada Ulah, karena loba nu request. Itu nah si Andi make kupluk buka siap cenah. Jadi memang mana teh memang pesona mana teh tidak boleh kepala ditutup, Bro. Kecuali pakai helm full face. Jadi itu bisa banget. Aing. Tapi ya mudah-mudahan lah ya teman-teman kalau misalkan yang ada di luaran sana, teman kita apalagi kalau ada apa-apa teh cerita we gitu ya, apalagi kalau babaturan deket gitu ke siapapun sekarang mah bisa bercerita gitu. Eta. Mana era cerita ke kolot ke babaturan anu dianggap kumaha bener bestie. Kababaturan teh bisa ke chat GPT gitu. Wah, eta mah Ulahnya direkam itu anjir. Pada intinya mah eta lah ulah sampai merugikan orang banyak dan diri sendiri usaha orang banyak oge gitu. Temenang lah. Teman-teman. Kalau gitu terima kasih. Ulah wae atuh ieu mah obrolan eusi pokona episode ieu mah obrolan eusi. Pokoknya hidup mah heuheuy jeung deudeuh nya. Heuh jeung deudeuh we teh kudu. Jadi kayak teman-teman misalnya teman-teman arurang yang mungkin merasa aduh orang mah era euy panggil jeung sia tidak usah malu. Tidak usah merasa minder bahwa misalkan dulu orang dikucilkan, dulu orang sering dibully, enggak usah malu. Karena mungkin ketemu lagi sama teman yang dulu itu teh pasti kembali dibully. Pasti kembali dibully. Tapi rata-rata anu keur SMA di jieun tukang ditahan meuli bala-bala sararuk seh. Asli sia coy. Sumpah. Asli. Aneh orang oge. Nya sok. Bener eta mah memang kuasa Allah berenya. Nya dibales lah. Tapi untungna teh teu paralontong gitu nya. Ya teu paralangga lah. Buatan orang mah teu paralontong alhamdulillah. Baturan orang ge alhamdulillah. Mun ente kan enak geus jadi yang kades kan itu nya. Wae anjing. Lain orang ayeuna lain kades. Namanya tuh? Orang jadi biro. Biro naon? Biro jodoh. Oh. Biro jasa STNK. Anu kamari teh Soalnya orang kenapa orang jadi biro? Itu orang kenapa jadi ya aya penjelasanna kenapa orang disebut biro jodoh? Karena orang pas kamari ngedit poho teh disensor. Orang emang teu ngeuh eta. Sugan urang teh acing teh aya nu ngomen geus disensor, sugan aing teh Permindo eta geuning. Parmindo. Pas aing inget. Oh iya. Orang itu ngeuh. Orang kan si Ocean anjing poinnya. Orang kan awalnya lihat gitu nya postingan selalu ngecek. Pasti ada satu yang enggak ke yang ke sensor. Cikana si teteh eta mun si teteh eta lah sebutnya mun nonton dibere baju ku aing ke. Mun nonton mah. Ku ente dibere baju, paling bere si aja ya. Berarti jadi kieu
Kemarin bere baju, urang bere si aja, tah si aja di pakaian baju maneh. Jadi dua ada dipikeun. Pokoknya tadi anu pemirsa anu setiap ti episode hiji nepi ka nuturkeun setiap episode nuturkeun minimal nepi ka ayeuna ya. Episode ayeuna ditonton screenshot ka IG orang nih kayak orang diberi baju. Oh, ada gitu. Oke, jadi gini buat teman-teman, pokoknya yang merasa ingin baju, langsung aja screenshot posting di Instagram, nanti dikasih baju sama Andi. Kurangnya pasti diberi baju. Baju naon? Partai. Baju. Ayo orang aya baju emang aya stok loba. Partai tapi unggul. baju anyar lain. Oh, lain. Temana tema main bola lah, supporter bola. Oh, supporter bola. Orang aya berarti temana orang tema naonnya? Tema Mursadan. Ih, si baru. Orang pokoknya baju gambarnya si Fajar kabeh. Anjay. Khusus yang si eta itu. Temana karena bulan penuh rahmat, berkah, bagi-bagi hadiah. bagi-bagi hadiah. Betul. Jadi gini lah. Setuju ya? Setuju. Mana baju loba kan? Ayo lah pakai. Orang baju loba. Oke. Jadi setiap episode Pokoknya orang kan ieu stokna aya macam-macam jenis model. Ya. Nah, nu rek nu crop top aya ku aing bere nu crop top. Tapi jangan awewe. lu sebelah ya teh, sebelah lekmong sebelah. Jadi god hand atau dina Anjing. main PS god hand. Jadi karena kita mau memasuki bulan puasa, kita akan bagi-bagi baju. Pokoknya yang posting di Instagramna seorang pasti dikirim baju. Tapi nonton di berbagai anu menyaksikan atau menonton mendengarkan di berbagai platform. Betul. Pokoknya screenshot di YouTube, screenshot di Spotify, upload. Nah, Ya, baru upload di Instagram, Jangan tag ke lupa SMP Podcast, tag oke ke Instagram Kurang. orang masing-masing. Bisa kan Oke. jauh, kurang Satu sering. lagi tag ke @Ridwan Kamil. Bisa jeung Mike Tosin. Mike Tyson, pokoknya perlu di tag. Perlu di tag. Ulah di Ridwan Kamil atuh aja. Oh, ya ulah. Entong. Ridwan Remin, ulah oke. Dong. Ridwan Hanif, Entong. Sadir Ridwan. Pokoknya tagna Mike Tyson. Mike Tyson sah. Mike Tyson aja ieu Vladimir, Presiden Vladimir. Pujovic. Putin, anjing Vladimir Putin. Kan eta. Oh, karena tag lah ya. Pokoknya kita akan bagi-bagi hadiah baju. Karena bulan yang penuh rahmat. Betul. Jadi kita akan bagi-bagi THR. Yo. Bukan bagi-bagi nukel. Kalau orang teh podcast teh kerek 2 episode, 3 episode geus bagi-bagi THR hebat. Kenaon berbagi rezeki. Karena aing mah jami nyondong. Anjing, aing sombong. Ampura aing sombong karena aing jami nyondong. Ampura aing sombong. Anjing. Ampura kata-kata hari ini. Ampura aing sombong karena aing jami nyondong. Anjay. Mana apa tuh nyondong artinya naon? Naon? Beunghar. Oh, suka aing teh kieu tah nyondong ka hareup bongkok. Doakeun ki aing umroh. Amin. Amin. Pokoknya gitu nya. Mantap. Mana bagi-bagi naon anya aing geus kaos, Andi kaos. Naon? Orang bagi-bagi Voucher OVO atau GoPay 50.000. Oke. Gocap dari aja. Bos. Gocap dari Fajar. Kadanya Pajar tuh salah bos truk. Asli kaing implementa dump truck 100 hiji anjing kelo cek. Kamana tuh? Si jang naon cang ti jang Nemo. Kalau lo bateuing jang demo. Kalau bateuing aing geus truk. Aing keur gawe ge, jelema cai aing teh gabut pangneangkeun truk aing keur gawe. Ampun aing. Jeung mentar teh dump truck deh. Jang naon sih aing teh. Oh, cai aing teh rek nyerang juga nama eueuh. Nyerang mana? Nyerang kanu ka Bogor. Oh, Stop. Taruhnya tapi Aduh, mama. Stop itu. Tapi nanti kita mudah-mudahan nanti kita hadirkan ya. Bawa ke dia. Insyaallah. Nah. Oh, nu si eta nu si sensor. Lainnya si sensor ya. Sensor. Kita pandang lah. Enggak apa-apa. Tapi si eta bakal isigana bakal jadi pamirsa setianya ke Ya, SMP. ya, bagus. Nanti teteh ada hadiah baju dari Andi ya. Ya, teteh nanti ada hadiah dari. Pokoknya harus dipakai ya. Dan dari aku pajarnya. Anjing, astagfirullahaladzim. Nanti kembali ke obrolan. Nah, kita kan selain di SMP ya, punya momen atau kenangan yang masa lalu lah udah beberapa tahun gitu kan. Nah, lanjut di ruang lingkup pekerjaan. Boleh. Ini kan kerja di BUMJ-nya. Badan Usaha Milik Jepang. Anja, Saya di amin. BUMI, Badan Usaha Milik India. Aing mah WNI kene. WNI itu. Aing mah can. Tapi mana ge WNI warga sih oke, warga negara India. Oh, mana mah kan yang Jepang.
India aing jeung ieu Gimana? Anu Teletubbies. Si Syawari. pamajikan aing. Mana ngomong aau seserian anjing. Di kantor sorangan. Eta terlalu ya opet teuing kamari. Sampai gak urang kan emang mitohanya nonton. Ka pamajikan urang nah cenah ieu teh bahasa teh anjing deui. Aduh aing teh nya era euy betak. Urang mengurai kata-kata anjing. Mana diganti anjing ku ucing nya. Aing ku Keren kieu ucing. Nah, kan jadi terhindar dari dosa. aing ku Andi. Atuh aing sareng anjing atuh. Anjing. Tapi nanya ya orang Sunda ya. Ini kita jeung anjing wae nanya. Jadi anjing teh lamun orang Sundanya anjing teh jadi lalap, Bro. Kata juga Bandung, nantinya. Jadi geus jadi lain sigana geus jadi kata penghubung dalam segala kalimat anjing teh kudu Jadi pub. Ayo bahasa Inggrisnya aya pub pub hiji kira-kira kita. Jauh itu kan ngomong. Aduh, tanah gitu orang kadang sok yang gitu nanyakeun ka pamirsa aya anu alasan masing-masing boleh komen lah di Instagram SMP-nya. Nah sih buat teu bisa ngalikeun kata anjing. Apa emang tapi emang karasa kurang ge asa kurang anjing mah. Bener. Ngomong teu make anjing teh asa nu kurang anjing mah. Mana bisa anjing katanya. Nah, langsung Anjingnya anjing. Si anjing tuh kan. Jadi memang teuingnya dari dulu menurutnya si kata anjing itu teh sudah menjadi budaya gitu, jangan arurang mah gitu. Jadi ketika ngobrol dengan siapapun kalimat itu pasti keluar. Lamun tidak tanpa disadarinya, orang teh kesayang nahan gitu. Anjing ulah nyebut kasar, tapi anggar we keluar deui. Anjing. Anjing, aslina anjing. Nah, siapa anjing? Anu anjing teh sia atau aing anjing. Aduh, aing mah. Si aja mah tiba heula teh nyabuat unjang anjing ya. Sop spoken cai sih. Sop spoken sih emangnya. Sop spoken batur mah nya. Sop Ting- teh sop buntut ieu mah sop tek. Sop tek. Sop Tadi oge. Kembali Papa ka- ada kodok. Nanti sama ayah di sop. Nah, kaget. Jadi ada anak Andi tadi teh keluar rumah nanyain ke ayahnya tuh ngadu. Papa, itu ada kodok di mana di dapur. Nanti sama papa di sop. Jadi selama itu emang sop kodok gitu. Mata kelintuh kayak awak aing itu tempo. Lintuh gitu awak aing mah. Syahida sang petarung. Aduh ya Allah. Jadi tadi soal pekerjaan. Soal ya. pekerjaan. Pekerjaan. Mana lulus SMA ge acan, Bro. Oh cerita SMA. SMA lulus. Jadi lulus SMP, mana ke SMA mana? SMK hiji Ciamplas aing. Penerbangan eta? Oh, walet. Nah, wae. Loba ka finish dia. Bisa kemana? Lain ager. Oh, penerbangan ada kan? Penerbangan di sekolah. Aing bae eta euy. Loba ka finish. Si aing mah di SD 2 shift, SMP 2 shift. SMA ge 2 shift. Aing da baheula mah setelan Laskar Pelangi aing. Saya Ih numpang sekolahna numpang. Numpang ka SD aja. Mata anjir aya cerita yeuh. Laskar Pelangi. Aya cerita. Memang kan Aya bumus teh. Hah? Aya bumus teh. Kudu di Laskar Pelangi. Bumus lihat. Bumus lihat apa bener? Aya ge. Bumus lihat mah Kang Mus. Aya ieu na teh hiji cerita. Emang kan urang mah kan numpangnya ngaranna numpang kan urang kudu ngorah teh pemilik gedung. Hiji waktu teh karek datang lah eta legegna budak SD. Aing geus SMA polontong anjing polontong kieu cek aing teh budak SD mun SD SD heung ngarasa naon sia da ieu mah gedung aing namanya teh boga gedung gitu kan. Anjing ku aing cek aing teh mun aing kaasupan Sumanto di sop ku aing budak geus. Astagfirullahaladzim. Sugan teh kaasupan mau kaasupan cuma. Aing teh bisa sop. Aing jeung budak SJ gitu aing teh bisa sop sepoken anjing. Sop Sumanto ku aing. Aduh, euy eta beula. Aduh. Oh bener numpang di SD berarti. Nu ti SMP Cirilin sakelas hawa anu kadinya. Loba urang, si Tegar, si Yuda, Siti Opah Nur Ihsan. Terus teh sadilah dan masih banyak lainnya. Si Jainur Ridwan. Iban. TKJ eta. Januari Ridwan teh nu jangkung. Heeh, si Iban.
Menjago ngajina. Meureun. Da setelana juga santri aja eta mah. Ustaz. Astagfirullahaladzim. Tadinya sekelas berarti di SMA mana? Sesakola. Eta teh TKJ jurusan sih eta mah. Urang TPTU. Teknik pendingin. Tindak pidana. Lain. Nah, teknik itu pendingin. Teknik pendingin dan tukang urut. Lain anjing lain. Atau Teknik pendingin itu Teknik pijat dan teknik urut sama TPTU. Teknik pijat. Mana ngalpoe mau GPU berarti. Oh, sana dek durut sa ka dieu henteu cut. Teknik pendingin dan tata udara baheula. Tata udara. Oh, bener jadi si Avatar batak nepi ka botak. Eta panah mata buk ieu ge kan aing menjelma jadi si Eng aing. lain aang. Aing pokona mah cuek we Hermawan we segala rupa. Si Tegar ge dia berarti. Tegar nya TKJ. Si Yuda terus teh si Yandut. Oh iya. Oh, di dinya oge. SMK Ciamplas. Mana TKJ apa lain? TKJ orang TPTU. Oh, beda TKJ jeung TPTU. Beda atuh di itu mah teknik komputer dan jaringan anjing. Jaringan naon? Isis. Distributor. Distributor. Goblok juga kan kurir kieu. Kemana we ngacapruk goblok teh. Ai mana aja SMA Cililin. SMA di Cililin. Oh, SMA negeri anak negeri, Bro. SMA negeri 1 Cililin. SMA pemancar sih ya mah. Di radio. Pemancarannya. Tapi memang eta radio zaman baheula nya keur zaman Belanda nya. Aya kene kan gedungna cuman alatna geus eueuh. Aya di gudang tahu. Ya, gedungan pakai gudang. Di gudang tahu. Oh, nya anu rek abus ka Curug Sawer kan sebelah kirinya. Eta teh SMA favoritnya Favorit. di Cilin. Da eueuh deui. Oh, pilihan. Tapi orang kan SMP Cililin, SMA Soreang, SMA ngaceleng ka Batu Jajar. Oh ente mah SMA Batu Jajar. Orang sempat sebenarnya geus asup ka SMA 17 sama 18 gitu. Geus asup orang teh. Sukabumi. Oh, ente. Lain dong. Di Tangerang. Oh, Tangerang. Sugante di itu. Di iya orang di Majenang. Majenang. Brebes mah tuh di tukangan imah aing loba. Nah, Brebes. tapi saya di Aing teh tadi ngomong enak ngobrol nu eusi heula anjing. Aing geus mode bijak sih anjing. mana kan di mana-mana warung nasi teh warteg. Warung nasi Tegal. Dekat kantor pemajikan aing Warbes anjing. Warung nasi Brebes sumpah demi orang. Orang mana kan kerja orang kan kantor pemajikan ya. Saya kantor pemajikan ya. Yang ada tempat nasi baru cuma menjadi naon terus nah Warbes kayak gitu warung nasi Brebes Warteg teh nembongana Tegar teh. Warung Tegal lain lanjut si ieu atuh Naon? Bahari Bisa. Bah, ini masih Eka tuh anjing. iya kan Si Ucai. lanjutna Iki Bahari Oh, Iki Bahari. Iki Bahari lanjutna jadi memang eta usaha keluarga talamun Warbes beda tapi bener baik kayak foto kena ayo Warbes warung nasi Brebes sumpah Sugante warung tapi, Brebes itu. tapi konsepnya sih gak warteg gitu sarua cuma Nggak bikin nasa sarua, cuma namanya gitu. Warbes warung Brebes menurutnya warcil sebenarnya warung Cililin Touchscreen. oh di touchscreen anggar touchscreen Oh, aing kareknya anjing. ya tarajan Talas kan. Aduh, anjing. bener saya tahu Warbes orang lucu itu Orang aing berbesnya. Mana cek ente teh Iki Bahari? Ciki Bahari Nambut Bahari ya. Ah, Sisi Langera. Sisi Langera. Nambut Iki Bahari. Rizky Ahmad Bahari ngaranna teh Bahari teh dunia cenah. Itu laut. Oh, laut Bahari. Anjing. dunia Bahari teh Bahari teh Dunia mah atlas. Bahari teh dunia Bahari bener menyinari Bahari. Oh, Bahari teh laut. lah Bahari Koreksi. Oh, Bahari teh laut. bukan dunia Sugan aing teh Loba eta dunia. mah. Sugan aing teh dunia Bahari. Aduh, aing. Aduh, anjing astagfirullahaladzim. aduh cirik ya mah aduh untung aya tisu aja mah Kembali tadi ke SMA deui. Nah, ke SMA. Mana Jay ke SMA cenderung cinta-cintaan, musik-musikan atau berkelahian naon? Maksudnya pengalamanana gitu. Pengalaman di SMA tuh lebih ke musik mulai mengenal musik underground. Lebih dalam lah. Anjing, underground kan? Ya, underground. jadi ngejrot tanah wes Masih jika mau muncul. Berang-berang. berang-berang mana cai Nyelam.
Oh, gara-gara saya anjing. Naon atuh? Berit kebon ya. Tah, mun bade ngomong tadi bakuriu tah eta bisa kan taneuh si bakuriu teh. Oh, jadi kainya. Bisa baku hantam. Atau menjadi kai mah jadi iya tuh pemuda Solo bener. Saya akan kembali ke Jadi geng Solo. Warga biasa. Bangga. Nyen sekte aja siapa nyen. Jadi gajah.